kersana Allah Ta'ala, kasadaya makhlukna Allah tetap dikecualikan ku Allah angin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu salam anu ku Allah ditakdirkan dikersakan kan basorna dan ditinggalikan ku Allah karena datman tenadanya kan kalayan tingali anu layak karena kamahasucianana pangeran tina sagala sifat kakurangan. Ya. Maka ieu perkara adalah perkara anu ngagetkeun kabeh makhluk. Subhanallazi, bahasa subhanallah ya adalah ucapan anu diparantikeun di mana ningali karena perkara anu ngagetkeun. Naon nu ngagetkeun harita? Nu ngagetkeun teh. Hiji diantawisna nu ngagetkeun teh nya eta kok aya makhluk anu tiasa ningal kana zat Allah, nu mana sadaya malaikat, sadaya nabi, sadaya rasul ge teu aya anu tiasa. Ya. Kanjeng Nabi Musa alaihi salatu wasalam boro-boro ninggalkan adat Allah ketika mantenanana nyuhunkeun ka Allah palai dan ditinggalikeun ku Allah kana zat mantenanana ku basorna. Nabi Musa alaihi salatu wasalam dipiwaran ku Allah ningali neuteup kana hiji gunung baheula. Teteup ku anjeun Musa, kami rek tajali ka dieu. Tetep eta gunung. Begitu gunung ditetep, lajeng Allah tajali karena eta gunung. Ya. Tidinya gunung nang bleduk halita keneh. Nabi Musa alaihi salatu wasalam kalenger halita keneh. Jadi boro-boro ninggal kana zat Allah. Karena tajali na Allah ge teu tiasa ninggal. Ya, karena tajali na Allah ge teu tiasa ninggal. Boro-boro kana tajalina Allah, kana gunung anu dianggok tajali ku Allah ge teu tiasa ninggal, da kaburu ngalengar atuh. Ya teu mampu. Eta teh ningali gunungna. Sanes ninggal tajalina Allah, sanes ninggal Allahna, ya. Ninggal naonana? Ninggal gunungna. Ya.